Chagar alam Junghun an Pernana di Kampung Genteng Desa Jagiri Kecamatan Lembang Kabupaten Bandung Barat, kaya nama takpi kalauwangen. Bangeng ituteteggertinana makam Junghun tembong Lageddu kembah-tambah rea didicoretan lengen ku oknum Muarga Anudaratang. cagara alam Junghun anu pernahna di Kampung genteteng Desa Jayagiri Kecamatan Lembang Kabupaten Bandung Barat diwangundina tahun 1880 atau 20 genep tahun satu tasjunghun tilar dunia tanggal 24 April 184 Tejauhtittugu Junghun ayam makam Do Johan Eliza deridge anu mangrupa sobat Junghoon. luyu karena tumbuna panggegek legana cagar alam junghun kiwari bekingaheretan Tina lega sama mennagahontal 2 tengah hektar kiwariukai 750 meter pasagi Litik itu kayak nage matak pikalwangenpangnak itu eta cagar alam junghun teh jadi tempat pembincenan runtah tugu an OGtetegger makamjunghun tembong kemeh kata tambah-tambah raya coretan lengen okne wararga Anujarail akses jalan masuk dari taman jumbun sendiri, cagar alam jumbun sendiri itu masih banyak. Lalu kurang kesadaran dari masyarakat sekitar. Lalu juga eh, harus ada Anu ngokolakeun eta cagar alam nembraken kaayaan cagar alam Junghun kiwari matak pikal wangen. Cagar alam Junghun sakuduna leuwih ditalingakeun ku pamarentah. Salah saji prestasi Junghun pikeun jalma Maria nyaeta mampu ngolah binih kina minangka bahan piken ubar malaria. Samalah kujasana Indonesia kungsi di benum salaku nagara anu ngahasilkeun kina panggedena di sakuliah dunia. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.